Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu ngawaler salam sing beunghar. Narika naka beungharan. Sakali deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa ashdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Alaya sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minas syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Para alimil ulama, para kiai, para ajengan, para ustad-ustadzah nakusim abdi dihormat, aparatur pemerintahan dari atasan sampai bawahan, Bapak Kepala Desa kalih jajaranana, Bapak Ketua MUI kalih jajaranana, Bapak Ketua DMI, Sinarang Sadaya Ketua DKM, sedesa Raksajaya nukusim rudifi hormat, Ketua Karang Taruna, Ketua Pemuda, ibu-ibu, bapak-bapak, jamaah rahimakumullah. Wabil khusus peneraka, pengatur waktu, penata acara Ustadz Ali nukusim abdi fi hormat, langkung tipayun panjatkeun puja kadat Allah anu maha kawasa, panjatkeun puji kadat Allah anu maha suci, ngebrehkeun rasa syukur kadat Allah anu maha ghafur. Hakikatna kudrat iradat Allah subhanahu wa ta'ala dina wengi anu mulia ieu Allah subhanahu wa ta'ala parantos ngagerakeun manah urang sadayana. Allah parantos milih urang sadayana sumping kana ieu pangaosan. Kalayan mudah-mudahan sumpingna urang sadaya kana ieu pangaosan kenging rahmat magfirah Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan uih ti dieu urang sadayana kenging ilmu anu manfaat. Amin. Allah Subhanahu wa taala anu parantos ngalungsurkeun rupi-rupi nikmat ka urang sadayana. Utamina nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, nikmat masih dipaparinan sisa usia dugi kawengi anu ayeuna. Kalayan mudah-mudahan sadayana dipanjangkeun yuswa ku Allah, amin. Teu mustahil di antawis urang nu hadir ayeuna sok sanaos katinggal jag-jag waringkas sehat wal afiat. Tapi teu mustahil nu hadir ayeuna uih ti dieu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cung nu gaduh jaminan usiana dugi ka subuh. Dugi ka subuh usiana yakin? Kematian adalah rahasia dan misteri. Di mana kita meninggal dunia, kapan dan sedang apa. 3 rahasia tentang kematian semua tidak tahu. Di mana urang maut aya nu terang aya. Nuju naon maut aya nu terang teh aya. Iraha maut aya nu terang teh aya. Nu mawi nu hadir ayeuna sok sanaos anom jag-jag waringkas teu mustahil wih ti dieu mah dicabut nyawa ku Allah. Inna lillahi. Mudah-mudahan urang sadayana maut dina kaayaan husnul khatimah. Amin ya Allah ya Rabbal. Salawat kali salamna mudah-mudahan salamina dilimpah curahkeun ka junjungan alam revolusi Islam, profesor termasyhur yang telah memisahkan mana teh kotak mana teh botol aya ge cai herang
mana meja belajar dan mana meja perjudian yang telah mengajak kepada kita semua dari zaman jahiliyah menuju zaman ilmiah. Anu kufur jadi bersyukur, anu biadab jadi beradab, anu koret jadi bageran. Aya anu koret urang dia ya. Halo. Kalau disapa halo jawabannya hai. Halo. Aya anu koret aya. Nu belah mana diukna? Nu koret jadi bageran, nu ngedul jadi anu edan jadi daek adan. Yakni habibana wa nabiyana nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku lawargina para sahabat nakasadan tabi'ut tabi'in tubdugi ka urang sadayana, mudah-mudahan urang sadayana kaangkeut ummatna anu senantiasa mengikuti jejak ajaranna sampai yaumul qiyamah. Kalayan mudah-mudahan kempel ngariung urang sadayana di haflah mubarakah ayeuna parat dugi ke akhirat urang sadayana sasarengan kempel ngariung di surga Allah Subhanahu. Amin ya Allah ya Rabbal. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah hakikat Allah Subhanahu wa taala sim abdi tiasa sumping dina wengi anu ayeuna. Alhamdulillah asbab tepang sareng Pak Haji Aam. Syariatna tiasa tepang putrana kapungkur gaduh penyawat lambung. Mawulangna di SMP, kepalana Pak Haji Jenal. Pak Haji Jenal dosen di daerah. Sasarangan sareng abdi ngadosenan di daerah di STAI Miftahul Ulum. Anjeunna kantos meser madu lambung ti abdi. Dicarioskeun ka putra Pak Haji Aam. Alhamdulillah Pak Haji Aam barokah putrana gaduh penyawat lambung kenal dugi ka ayeuna akhirna diulem ka dieu. Alhamdulillah. Sanes promosi madu sanes. Syariatna tiasa kenal ka Pak Haji Aam. Alhamdulillah. Pas ka dieu geuningan seueur wargi. Tuh seueur wargi seueur nu kenal. Berkah silaturahim. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin. Pak Haji Aam hampir setiap mingon ke abdi ka Tasik silaturahim dina grup WhatsApp kita silaturahim sami. Hadirin jamaah rahimakumullah, dina kesempatan anu mulia ieu pangaosan anu dikaitkeun kana peringatan hari besar Islam. Aya Muharraman, aya Rajaban, aya Muludan, aya naon deui Bu? Nuzulul Quran, banyak peringatan-peringatan di urang sadaya. Tapi hampir sadayana abdi sumping kana pangaosan dina pangaosan sapertos kieu. Jalmi teh nu hadir ayeuna dikelompokkeun aya 4 kelompok. Seperti cenah Bu? 4. Hiji aya nu niat ngaji nate ngaji brut. Naon cenah Bu? Ngaji brut. Naon ustaz dari ngaji brut? Ngaji na ribut. Ribut ku naon? Mubalik keur ceramah, ibu-ibu sok ngobrol aya. Saya awan lamun ngaos na bari ngobrol. Saya daripada tesumping. Kan ngobrolna ulah tarik teuing dina hate we. Nu kadua, aya nu niat ngaji na teh ngaji cir. Naon cenah? Ngaji cir. Naon ari ngaji cir? Ngajina hayang buncir. Ti barang mimiti datang nepi ka ayeuna ngagayem we. Saya awon. Sae dalam mun teu ka dieu mah moal ka bagian naon? Wuduk, moal ka bagian snack, malah abdi mah sumping ka dieu disampakeun liwat langsung. Alhamdulillah barokah. Nu katilu aya nu niat ngaji na teh ngaji her. Naon cenah? Naon ari ngaji her? Heeh ta eta. Ngajina ngagu sae awon. Sae ngajina bari nunutan. Heeh tah kitu. Da di imah mah wayah kieu cantang tu tibra komo lamun isuk ditagih Bang Emok. Aya nu ditagih Bang Emok aya paingan beregam. Anu kaopat aya nu niat ngajina ngajikir. Naon cenah?
Naon ari ngajikir? Ngaji na bari mikir. Otak na mikir, hate na zikir. Halo. Diniatan lamun kadiana bari ngazikir, ngalengkahkeun sampean, ngepatkeun panangan ti bumi kadia tempat diawali dengan membaca bismillah tawakkaltu 'alallah la haula wala quwwata illa billahil. Maka ngaos sareng abdi ayeuna yuk hatena urang zikir, otakna bari naon? Siap. Uyo sambil ngadeg. Kita di cangkelnya calik wae. Suatu ketika Nabi Daud alaihi salam. Ada yang tahu Nabi Daud? Kenal ke Nabi Daud, Bu? Kantos ngadangu cerita Nabi Daud? Ayahnya dina nami-nami Nabi. Nabi Daud alaihissalam suatu ketika melihat seekor binatang kecil yang pekerjaannya masuk ke tanah dan keluar dari tanah. Kintena sasatoa naon anu damalna asup kana tanah keluar tina tanah. Sireum naon deui? Naon deui? Cara anu bener eung, naon? Cacing. Tah eta tepat. Seueur anu asup kana tanah keluar tina tanah mah, tapi ieu mah pas kaleresan Nabi Daud alaihissalam melihat seekor binatang kecil yang namanya cacing masuk dan keluar dari tanah. Lalu Nabi Daud bertanya kepada cacing, apa kata Nabi Daud? Wahai cacing, engkau Allah ciptakan tidak berguna cacing. Beda halnya dengan manusia. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Manusia ku Allah diciptakan jin dan manusia hanyalah untuk beribadah. Tapi maneh mah cacing gawe teh asup jeung keluar tina taneuh. Cek saha teh. Ternyata cacing menjawab. Cing kira-kira ibu lamun aya cacing na kolomeran ditanya, diajak ngobrol, ngajawab cacing na kira-kira kumaha. Sieun nya. Eta cacing ngawaler. Kumaha saur cacing? Wahai Daud, engkau salah besar. Lihatlah dalam Al-Quran Allah subhanahu wa ta'ala berfirman. Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardh. Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardh. Bertasbih semua makhluk Allah. Anu aya di langit, anu aya di bumi, termasuk sok sanaos urang ningali cacing asup jeung kaluar tina taneuh, tapi hakikat nama eta cacing teh keur naon? Bertasbih. Artinya apa? Ibu ngalengkahkeun sampean, bapak ngalengkahkeun sampean ti bumi ka dieu, tadi ngalangkungan naon di jalan? Heueuh naon deui? Mungkin aya cacing, aya reungit, aya sireum, aya gaang, aya congcorang. Ternyata hakikatnya di hadapan Allah mereka sedang bertasbih. Dan bisa jadi yang katanya manusia, makhluk mulia dan diperintah ibadah ke Allah, tapi bisa jadi hatena poho kasaha. Urang hadir di dia ngupingkeun kana pangaosan, bisa jadi manah nama aya di bumi, manah nama aya di kebon, manah nama aya di kantor, manah nama aya di pasar. La ilaha. Maka hadirkan saat ini hati kita. Bukan hanya mata melihat ke depan, telinga mendengarkan, tapi hati pun harus ikut ngaji. Halo. Dan seluruh makhluk Allah nu kalangkungan kurang, termasuk para malaikat yang hadir saat ini, mendoakan hamba Allah yang saat ini hadir sumping karena pengawasan. Ya Rabb, ampuni dosana jamaah nu hadir ayeuna. Amin. Maka di malam yang berbahagia ini, cuaca yang sangat indah, adem dingin, halodo, alhamdulillah. Salah sama di Tasik geyar hujan dari Pak Haji Aam pas bade mios teh Pak Haji hujan agung di Tasik, pas sumping Cibalong mah teh hujan agung. Alhamdulillah, luar biasa. Maka mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngalungsurkeun rahmat kalih magfirah ka urang sadayana. Mudah-mudahan urang sadayana ku asbab barokah zikir hati urang sadaya jadi tenang, pikiran menjadi tenang. Ala bi dzikrillahi tatmainnul qulub. Hati kita akan menjadi tenang andai kita selalu ingat kepada Allah. Maka yuk kita bertasbih bersama-sama. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ngalungsurkeun kabarokahan ka urang sadayana. Yuk. Subhanallah walhamdulillah
ilaha illallah. Semuanya. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Subhanallah wa la ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Allah, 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 ya Allah. Maka orang-orang yang beriman selalu berzikir kepada Allah. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila. Wahai orang-orang yang beriman, perbanyaklah berzikir di pagi dan sore hari. Barang siapa yang zikir, memperbanyak zikir pagi dan sore hari, maka Allah Subhanahu wa taala akan berikan pahala bagaikan ibadah haji dan umrah. Hoyong ibadah haji umrah pahalana hoyong. Seurkeun zikir di enjing-enjing sareng pasoson. Bahkan bapak-bapak mah pantesna bada subuh teh calik di masjid dugi kana waktuna isyraq, bahkan saena dugi na waktuna duha. Naon nyeurkeun tasbih subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Termasuk nanti di akhir zaman. Akhir zaman akan terjadi dukhon. Terang dukhon. Dukhon itu asap ya kabut gelap gulita. Asap tebal. Orang-orang kafir, orang musyrik. Orang umat Islam anu imana melenceng. Umat Islam anu judi, umat Islam anu korupsi, umat Islam anu mabuk, umat Islam anu zina. Maka ketika terjadinya dukhon selama 40 hari dan 40 malam, dunia ini gelap gulita. Melepuh tangannya saking panasnya dukhon. Kulitnya melepuh, keluar asap dari matanya, dari hidungnya, dari mulutnya, dari telinganya. Gelap gulita sampai melihat tangan depan pun teu katingalieun. Saking poekna dunya ku dukhon. Tapi orang-orang nu beriman, anu Islamna mantep, imanna lurus, dukhon 40 hari 40 malam moal karaos lir ibarat salesma sareng batuk nu sakitu. Salamet jalmi iman jalmi Islam dina pakewuh dukhon. Tapi nu kafir, Islam nu melenceng, cilaka. Akan terjadi kelaparan karena kudukhon sadayana sasatuan parae, tumbuh-tumbuhan parae, daku asap teh. Maka pada hari tangke dina waktu nangke, urang serena bakal kelaparan, bakal haus, sehingga kisah ini, cerita ini disampaikan oleh Rasulullah pada saat itu kepada para sahabat. Lalu sahabat bertanya, ya Rasulullah, bagaimana nasib kami nanti di hari kiamat, dekatnya waktu kiamat, waktu dukhon 40 hari 40 malam, semua kelaparan, semua kehausan. Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, wahai sahabat, maukah engkau akan terasa kenyang perutnya, akan hilang rasa dahaga ketika tidak ada lagi makanan, tidak lagi minuman, paceklik. Maka Rasulullah menyampaikan, perbanyaklah zikrullah. Jadi lamun kakirangan seur paceklik kada seur naon, Bo? Zikir. Komodo ayeuna Indonesia masih dilanda pandemi corona. Biasa nama di urang mah di kampungnya lebaran teh tanggal hiji nu kumpul teh anak incunya aki terus naon deui putra sadayana kumpul poenan lebaran. Aya nama dilarang ku pamarentah dan nu kumpul aya nama corona. Aya anakna, aya indungna, aya anyar indungnya Omikron. Engke bakal aya Abikron. Sakedeung deui mah geus bingung ngaran mah jadi Politron. Nah, ibu-ibu sadaya, seurkeun zikir supados urang salamet dina pakewuhna dukhon. Halo. Termasuk Nabi Yunus alaihi salam. Nabi Yunus alaihi salam kisahna kantos ditelan naon? Lauk. Sabaraha lami? 40 hari 40 malam. Sami dukhon ge 40 hari 40 malam.
Nabi Yunus alaihissalam kantos ditelan perut ikan 40 hari 40 malam. Gelapnya malam, gelapnya lautan, gelapnya perut ikan. Tapi Nabi Yunus tidak terasa lapar. Telapareun Nabi Yunus dina perut ikan. Teu hauseun sabab ngadoa zikir la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Semuanya. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Zikir Nabi Yunus sampai menggoncangkan arsy Allah. Dan Allah menugaskan kepada malaikat, wahai para malaikat, zikir siapa ini sampai menggoncangkan arsy Allah. Malaikat dilihat ternyata inilah zikirnya dari perut ikan. Ternyata zikirnya Nabi Yunus alaihi. Akhirnya Nabi Yunus meureunnan mules teu kuat. Nabi Yunus naon? Lauk. Mules duka kambuh lambung narek meuli obat ke apotek jauh meureun. Mending kena dikaluarkeun Nabi Yunus. Eta teh barokah tina naon? Zikir la ilaha subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Hikmah kanggo urang, apapun yang terjadi musibah kepada kita semua, masalah naon nuka sorang ku urang, rumah tangga seueur masalah paket rok wae seurkeun zikir eta. Usaha bangkrut teu maju wae seurkeun zikir eta. Budak sulit diatur, budak kedu panyawat anu susah di ladonganana, punya keanehan putra urang seurkeun zikir eta. Manah tertenang, pikiran tertenang, zikir eta. Panyawat terkunjung sembuh, zikir eta. Insya Allah, la ilaha illa anta eta akan menjadi solusi menyelesaikan semua masalah. Amin. Termasuk hoyong salamet tina virus corona, karena itu adalah wabah. Insya Allah salametku seurkeun zikir. Dunia ini adalah al-makanul musibah. Dunia ini tempat musibah. Mau tidak mau, terima tidak terima, senang tidak senang, dunia memang tempat musibah. Bencana, malapetaka, sadayana aya di dunia. Tetapi kumaha carana supaya orang diselamatkan, dilindungi ku Allah? Seurkeun zikir. Yuk kita kaji. Peristiwa Isra Mi'raj terjadi tanggal 27 Rajab 10 kenabian. Isra Mi'raj itu terjadi di bulan Rajab. Tadi Kang Haji cenah Rajaban. Rojab. Rajaban mah bahasa orang Cikole. Nah, bahasa Arabnya naon? Rojab. Rojab itu terdiri dari 3 huruf. Hiji naon? Ro, 2, jim, 3, ba. Naon rokna? Rahmatullah. Pintu rahmat Allah terbuka bagi hamba Allah anu memuliakan bulan Rajab. 1 tahun itu ada 12 bulan. Tina 12 bulan teh aya 4 bulan nu dimuliakeun ku Allah. Hiji Rajab, 2 Sya'ban, 3 Ramadan, 4 naon Muharram. Kenapa dimuliakeun nu 4 eta? Karena seueur kisah peristiwa yang terjadi di 4 bulan eta. Komo dina sasi Muharram seueur sejarah para nabi. Nah, Rajab rokna rahmatullah. Allah membukakan pintu rahmat bagi hamba Allah anu ngamuliakeun sasi kunaon ku nyeureurkeun amal ibadah di antawisna seueurkeun ngaos istighfar. Naon Bu? Kunaon seueur istighfar? Da rumaos urang sadayana seueur dosa leres. Cung nu teu gaduh dosa. Halo. Cung nu teu gaduh dosa? Cung nu salit dosana. Cung nu seueur dosa. Cung nu can ngacung. Lu mau seueur dosa? Bisa jadi masalah nu terjadi dina rumah tangga urang sadaya. Naon wae bisa jadi panyawat nu teu damang wae. Eta teh gara-gara insyaallah nyeureurkeun naon? Istighfar. Rajana istighfar nu sae. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sanatu abu laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta.
Sok nu tiasa euy. Panjang teuing cenah astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Panjang teuing astagfirullahal azim wa atubu. Panjang teuing astagfirullahal azim. Panjang teuing Allah geus sakaratul maut. Nyieurkeun naon? Insyaallah istighfar. Seueurkeun istighfar di bulan Rajab, Allah akan menurunkan rahmat. Seueurkeun naon deui? Shalawat. Seueurkeun naon deui? Sedekah. Sedekah as-sadaqatu tadbaul bala. Sedekah teh nolak kana balai, termasuk wabah virus corona bakal hilang lamun umat Islam nyeurekeun naon? Sedekah. Aya kajantenan hiji pasar, eta pasar teh depan belakang kiri kanan sadayana seep ku seuneu kahuruan. Tapi aya hiji warung di tengah-tengah, warung eta salamet teu keuna ku seuneu. Pas diwawancara ku wartawan, nu gaduh warungna rajin sedekah, diselamatkan ku Allah tina kebakaran. Alhamdulillah. Sudahkah Anda sedekah hari ini? Seueurkeun naon deui? Seueurkeun baca Al-Qur'an. Seueurkeun naon, Bu? Al-Qur'an teh sabaraha juz? 30 juz. Sabaraha surah? 114. Sabaraha ayat? Tos kantos ngetang? Cek saha eta? 30 juz. Ari sasasi sabaraha dinten? 30. Berartos kanggo urang sadinten one day one juz. 1 juz sabaraha lamar? 8. Meh gampil ngetangna jadi 10 lamar. 10 lamar tilepkeun ba'da subuh, diaos 2 lamar. Zuhur 2 lamar, asar, maghrib. Berarti tiap ba'da salat 2 lamar, istiqomah kali 5 waktu 10 lamar eta teh juz. Istiqomah sadinten juz, sabulan sakali khotam Quran. Pertarosanana ti Syawal kamari nepi ka ayeuna tos sabaraha kali tamat? Alhamdulillah. Osok ngaraos Quran, osok tara. Getol saha bapak-bapak jeung ibu-ibu? Ibu-ibu, bapak-bapak? Ibu-ibu siap tesnya, ibu-ibu. Bapak-bapak heula ah. Cenah bapak-bapak mah ngedul ngaosna, siap. Bismillahirrahmanirrahim. Siap bapak-bapak? Teraskeun nya. Wadduha wal laili idza saja. Oh. 100 tuh. Bapak-bapak terang ngaos tapi bisa ngejawab. Cuma ibu-ibu cenah getol. Bismillahirrahmanirrahim. La tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Pop. Ye. Cenah getol ngaos geuning elek ku bapak-bapak. Hah? Oh, berarti tara. Oh, nu babari. Oh, sok atuh nu babari ibu. Siap ibu-ibu nu babari lah. Bismillahirrahmanirrahim. La uqsimu bihadzal balad. Pok. Terus angoskeun. Eleken. Sok bapak-bapak. Inna a'tainakal kautsar. Oh, takbir bapak-bapak. Oh, eleh euceu ah. Berarti nu getol teh saha urang dieu mah? Bapak-bapak. Ya oh atuh mu balik deui lalaki mah nya ngamunangkeun lalaki. Ibu-ibu mah di mana-mana ge dihandap. Halo. Teraskeun Bu, teraskeun. Moal capek moal? Moal ibu mah dihandap. Nu capek mah di mana, Bu? Gitu. Keun jam-jam dewek nya kunaon mani ulah.
Kula ninggalian jam cenah jam saha. Bismillahirrahmanirrahim. Ini rada serak. Apunten suanten rada serak ya. Nya kapan keur marema atuh ce. Jangan ya kakara ka dieu teh nya. Heeh tak kitu. Di zaman jadi santri nepi ka jadi kiai abi dicaringin alhamdulillah mondok 2004 dugi ka 2011. Dugi ka nginging kitab ceulian. Mohon tak kitu almarhum. Allahumma ighfirlah warhamhu. Mohon dicaringin teh na keran nongeng gitu tah. Cai herang. Ayeuna geus jadi mubalig anger cai herang di suguhana teh. Sabab ai Pak Haji Ahmad terang da sok nonton TV aya iklan na TV Aqua air putih itu air yang sangat murah sia. Atuh da pantes namanya jauh, nya capek, nya tiris, atuh anu pantes nama susu. Sanes nyiniran yang ngabejaan. Teraskeun. Air di seladar mama itu peranting ngubaran nusa kalor. Jam 12, jam 1. Pak Ustad tulungan putra abdi sakalor nyanak cai herang bim salabim ala kadabra. Wah! Cager. Pak Haji Aam mere cai herang ka kuring diserwakeun kuring teh keur. Aduh teuing-teuingeun. Halo. Teraskan. Dugi ka mana? Sakalor. Bo, hiji rahmatullah seueurkeun naon tadi teh istighfar naon deui sholawat sedekah baca Al-Qur'an kade sadinten sawengi kedah 1 juz. Sadap bari nyadap maca Quran. Ustad boro-boro sa juz ya Allah paling kuat ge saayat. Boleh ngaos Quran saayat sadinten sawengi? Boleh. Boleh, daripada tidak sama sekali. Daripada henteu mending keneh saayat. Lumayan, alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Senin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salasa. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ahad. Kakara aing di imaman waladdallin ahad. Aduh. Halo. Connect encan ya. Sadinten sawengi minimal 1 juz. Bismillah bisa. Tiap pada sholat dua lamar. Sangat bisa. Mau di dia Imam Naqori kang ajengan nikmat maca Qur'an. Oh. Rata-rata yang mah di masjid teh anu adan aki anu qomat aki imam nage makmum nage anu adan eta anu qomat eta imam nage eta makmum nage ente ka mana ente anak muda nu pantas sama nu adzan teh. Halo. Imam nutup pugu wawasna geus pabaliu teh geuningannya. Gitu. An'amta alaihim gurawil maghdubi alaihim. Nah, gurawil. Pan waosna pabaliu jadi gurawil guiril ogenya. Aya imam teu puguh lagu nah. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin fadzalikal ladzi yad'ul lagu naon lagu Quran mah aya 7 macam cabang lagu di serkori di dia
Bayatil sabahi jazihar kasikani hawan jinjiron ros. Aduh. Maca Quran teh tepuguh lagu nah. Wal miltaha modal dinnas salatan disantok bogo. Punya dialogan ya seca. Aduh. Kacida etanya pinter. Kade ulah dialohan atuh. Katingali tara maca Quran teh. Balonku ada 5. Bisi dialohan. Kade da. Hati-hati Bu. Kunaon dicontohkeun kitu aya nama seueur Bu. Bacaan Quran make lagu selain Quran. Padahal mah eta teh lagu gareja tapi nu dinyanyikeun teh gereja tapi make lagu naon? Al-Qur'an. Atanapi sawangsulna lagu maca Quran tapi make lagu selain daripada lagu Al-Qur'an. Al-Qur'an mah tos jelas aya laguna. Teu kedah ngangge lagu bahasa daerah. Pan kan tos aya di istananya maca Quran make lagu daerah. Padahal tos aya contoh nanti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ti ahli qiraah. Nu tadi teh 7 macam cabang lah kanggo urang diajar make lagu. Halo, siap baca Quran? Hoyong jadi ahli Al-Qur'an hoyong. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna lillahi" Yeay. Nyaho na eta. Eta mah ya nu maot. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna lillahi ahlina minan nas." Qalu man hum ya Rasulullah? Qala ahlul Qur'an hum ahlullah. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mempunyai keluarga dari golongan manusia. Qalu man hum ya Rasulullah? Siapakah itu ya Rasulullah? Golongan manusia yang menjadi ahli Allah, yang menjadi keluarga Allah. Ahlul Quran hum ahlullah wa khassatuhu, yaitu adalah keluarga Allah, ahli Al-Quran. Ahli Al-Quran teh keluarga Allah anu aya di dunia dari golongan manusia. Lamun urang jadi keluarga Allah, jaminannya sudah jelas. Jannatu adni yadkhulunaha yu'allawna fiha min asawira min dhahabi wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir. Surga Aden dicawiskeun pikeun jalmi ahli Al-Qur'an. Di dalamnya penuh dengan kenikmatan. Dipakaikan mahkota, dipakaikan jubah, dipakaikan gelang, dipakaikan emas berlian bagi ahli Al-Qur'an. Saha ahli Al-Qur'an? Ulama mendefinisikan ahli Al-Qur'an teh aya 4. Hiji, ahli qiraah. Ahli naon? Naon ahli qiraah? Qara'a yaqra'u qiraah. Ahli membaca. Walaupun macana terbata-bata, tataleg togan, tepugu panjang pondok. Nah, tapi surah Kanjeng Nabi, wayat tata'atau fihi wa huwa alaihi syakkul lahu ajrani. Barang siapa yang membaca Al-Qur'an terbata-bata pahalana 2. Pahala macana, pahala istiqomahna. Oge pahala belajarna. Tetap maca Quran kedah gaduh guru. Sabab lamun urang maca Quran teu gaduh guru, teu gaduh ilmuna, bisa jadi ngarobah kana maknana, bisa jadi sesat gara-gara maca Quran tapi lepat naonna. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ka Gusti wungkul abdi ibadah, ka Gusti wungkul abdi nyuhunkeun pitulung. Tapi lamun salah macana, ya kana budua, ya kana stain, kana matahari abdi ibadah, kana matahari abdi nyuhunkeun pitulung. Gara-gara salah mah, padahal cuma huruf anu ayat tasdid, hilang tasdidna. Tasdid teh biwajin harfa ini, kaya ya huruf 2. Berarti lamun teu make tasdid teu aya hurufna hiji. Tuh maca Quran kedah gaduh guru. Ibu maca Quran ai kitu mah cenah mending keneh tataleg togan maca Quran teh meh pahalana benten nutos lancar mah pahalana 1 huruf 10 kebaikan. Mana hadisna? Man qara'a harfan min kitabillahi falahu bihi hasanatun wal hasanatu bi asyri amsalha. La aqulu alif lam
mim. Walakin alifun harfun, walamun harfun, wa mimun harfun. Barang siapa yang membaca Al-Quran, satu huruf Allah bayar 10 kebaikan. Contoh lafaz alif lam mim, 3 huruf pahalana sabaraha? 30. Kitu Al-Quran mah. 1 huruf 10 kebaikan lamun leres macana. Tapi lamun tata leg dogan 2. Bismillahirrahmanirrahim. Berapa pahalana? Sabaraha pahalana? Sabaraha? Ai bismillahirrahmanirrahim sabaraha hurufna? Halo. Sabaraha huruf bismillahirrahmanirrahim? Sok hadiahna disiap hadiahna ku panitia. Kalah janaring itu mulai be sin mim. Ayat 18 huruf. Jadi ibu maca bismillahirrahmanirrahim pahalana sabaraha? 180 kebaikan. Matak setiap kita melakukan yang baik, kullu amrin dzibalin. Nah, eta hadisna. Setiap kita melakukan yang baik awali dengan membaca basmalah. Mau masak baca bismillah. Mau tani baca bismillah, melak pare. Kunaon melak pare bea ku hama bisa jadi teu maca naon. Tah kitu. Nu kadua ahli Al-Qur'an, nu kadua ahli tilawah, talayatlu tilawah. Naon ari qiraah jeung tilawah bentena? Qiraah mah maca teu dituntut benar bacaan dan paham isinya. Tapi ahli tilawah di samping membaca dan benar bacaannya dituntut paham asbabun nuzulnya, paham tafsirannya. Ini mungkin levelnya para kiai dan ajengan. Ahli tilawah itu adalah ahli Al-Qur'an dan jadi keluarga Allah. Nu katilu ahli hafizul Qur'an, para penghafal Al-Qur'an. Cucuna Pak Haji Aam, insya Allah di pesantren ka Umul Qura. Umul Qura di Salopa itu adalah tahfidzul Quran. Binaan FHQ, kelarasan abdi di Tasik, diamanahi sebagai FHQ, Forum Hufadzil Quran. Membawahi semua lembaga tahfidz, membawahi rumah-rumah tahfidz Quran. Upami diniyah mah Pak Haji Suryana, Ketua FKDT. Upami rumah tahfidz mah ku abdi di Cepengna. FHQ namina, Forum Hufadzil Quran, sebagai ORMIT, Organisasi Mitra Kementerian Agama. Umul Qura di Salopa itu adalah mitra kami, maka insya Allah putuna Pak Haji Aam Masantren di Umul Qura, mudah-mudahan sing janten hafidhah, amin. Menjadi menghafal Al-Quran. Para penghafal Quran itu adalah keluarga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allama. Sebaik-baik manusia adalah orang yang belajar dan mengajarkan Al-Qur'an. Hoyong gaduh putra hafal Quran. Hoyong titipkeun ka lembaga pendidikan. Nu kaopat hiji deui. Nah, ningali jam bisi kalepasan karek jam 12. Siap di jam 1 siap. Di jam 2 siap. Di subuh siap. Ngonang apa ngontrak? Nuka opat ciri ahli Al-Quran. Ustad, ece ma, mak nek ma ibu mate bisa maca Quran. Teu apal alif bingkeng acan. Komo deui jadi ahli tilawah. Komo deui ngafalkeun. Yasin gitu apal-apal. Padahal tiap aya acara nu dibaca teh naon? Nu maot Yasin. Hajatan nyelametkeun beteung, nyelametkeun bumi, nu teu damang Yasin, tapi teu ayeuna teu apal-apal. Tetiasa baca Quran tapi hoyong jadi ahli Al-Quran maka nuka opat. Ciri ahli Al-Quran nuka opat tetiasa maca, sanes ahli qiraah, sanes ahli tilawah, sanes ahli menghafal Quran, tapi hoyong jadi ahli Al-Quran. Kumaha carana? Di dia aya lembaga pendidikan Nurul Ulum mencetak generasi-generasi Al-Quran, generasi Rabbani, generasi agama dan bangsa masa depan. Ibu meser Quran, kaci kerubuk, ka toko kitab, ka toko Al-Quran, bagikeun ka santri di dia, maka ibu jadi ahli Al-Quran. Setiap huruf nu dibacakeun ku diniyah di dia, pahalana ngalir ka nu masihan Quran. Amin. Hoyong jadi ahli Al-Quran, di dia bade ngabangun madrasah, ngabangun masjid. Ibu hoyong di warisan ahli Al-Quran, hoyong kengi syafaat Al-Quran, kirim semen sak truk. Tegadu artos, ari emas. Wias teu ku artos kan penting mah ku gelang, ku kongkorong, ku emas.
Hartosna naon, Bu? Teu tiasa maca Quran, teu tiasa ahli tafsir, teu tiasa ngafalkeun, dukung program ajengan anu aya di Lembaga Pendidikan Nurul Ulum. Siap? Siap henteu? Ari ibu nyaah ka ajengan? Nyaah naon? Nyaah naon? Nyaah mere. Peryogi ku ajengan mah. Peryoginya ngan ulah kawas kana daun salam. Ibu ngangeun kukurulingan yang salam. Angeun asak salamna digegel hate. Biceun tah ka ajengan teh kade ulah kana kawas daun salam. Keur butuh kukurulingan yang ajengan nepi ka jam 12 peuting. Tapi keur teu butuh ku ajengan panggih di jalan, teu ditanya-tanya acan. Ya Allah. Halo. Nyaah ka ajengan nyaah? Priyogi? Sok, atuh da anu teu damang tengah wengi, ya Allah nu diketrokan teh saha? Ajengan nyuhunkeun cai doana Kang ajengan putra abdi teu damang paranas tiris. Putra ibu bade disepitan, nyuhunkeun doana ka saha? Putra ibu bade nikah ka saha? Ka ajengan hoyong lancar usaha doana ti saha? Aya ibu-ibu hamil ku saha? Bisi ku ajengan. Kawalat sia mitnah ka ajengan. Ngan kade punten ulah sagala rupa ku ajengan. Peuh perining abdi dikotakeun da wajar. Abdi mah depan belakang kiri kanan teh cina ungkul. Di Seladarma depan di Seladarma caket Masjid Agung Kota Tasikmalaya, belakang BRI, belakang rumah makan Asep Strawberry, belakang rumah makan Ampera, kapungkur mah aya Polres. Tah di dinya gersang, abdi teh ngabobadan leuweung di tengah kota. Negara Cina segala aya di dinya. PSK na aya pel segala rupa. Alhamdulillah nanjeur ayeuna berdiri pondok pesantren di tengah-tengah kota. Negara Cina ada Cina wungkul. Iya mah pasirkan nyere. Tah abdi mah wajar dari tengah kota segala rupa di masjid teh ku ajengan. Katut ngelap kaca ku ajengan, sasapu ku ajengan, ngepel ku ajengan. Ari di dia ku ajengan teh. Ieu mah aya tai hayam na terlas di masjid jual budak sekolah agama si Udin, da lain dipiceun dibuleudan ku sepidol. Awas tai hayam. Datang teh si Juned, lain dipiceun ditulisan deui, aing ge nyaho ieu teh tai hayam. Anger we dipiceun teh ku saha? Da beda Kang, santri di lemur jeung santri di kota. Manja boro-boro daek micen dari hayam. Eta di kota segala rupa ku ajengan ya Allah. Mudah-mudahan sing barokah amin. Tah Bu, dukung program Kiai ajengan di dieu upami urang peryogi ku aja titipkeun putra ibu teh ka ajengan, dititipkeun henteu. Di dieu iuran ngaos sabaraha? 5.000 tiba heula eta teh nya. Baso munajat ge geus 25 sia samangkok. Titipkeun ka ajengan. Kang ajengan nitip putra abdi hoyong janten ahli Al-Qur'an, pangeusiankeun otak jeung hatena, keun ajengan mah ulah mikiran dunia, ku abdi digaji ajengan sabulan 30 poe. Sok ieu karek hiji ro tah geus jam 11. Ro, nu kadua naon? Jim naon? Da tadi ngobrol jeung Kang ajengan Noel cenah rojaban atau rajaban. Jadi aya ngabahas. Jim naon jim? Jannatullah. Naon cenah? Surga Allah terbuka bagi hambanya yang memuliakan bulan Rajab. Surga seluas langit dan bumi, di dalamnya curcor minuman, kenikmatan segala aya di surga. Hoyong Bu, muliakeun bulan Rajab. Hiji deui, ba. Man merengeusan. Ba anu kaya naon? Ba naon ba? Birullah. Naon ari birullah? Kebaikan dari Allah. Upami orang berbuat kebaikan, Allah pun akan memberikan kebaikan. Birullah. Kasayaan ti Allah nyaeta surga. Yuk. Beres sak bab dah, bab Rajab. Rajab teh kisahna naon tadi teh? Isra sareng
Naon ari Isra sareng Mi'raj? Ari Isra teh perjalanan cek bahasa. Setiap perjalanan eta teh naon? Ibu ngalengkakeun sampean ti bumi ka ieu tempat ibu teh tos naon? Isra, ti masjid ka masjid, ti bumi ka masjid Isra. Nabi Muhammad mah Isra na ti Masjidil Haram ka Masjidil urang mah ti bumi ka dieu teh tos Isra eta teh. Ari Mi'raj, Mi'raj naon? Naik, setiap ibu naik eta naon? Abdi naik ka dieu tos Mi'raj. Bapana engke naik jam 1 ka ibu naon ngaranna? Mi'raj. Jadi lamun ibu aya kahayang, bapak aya kahayang, isin nyarios, make kode, mah bade Mi'raj moal. Gitu. Cenah, bari Noel engke mah. Siap Mi'raj bapak-bapak engke siap? Mi'raj naon kang urang? Ari Nabi mah Mi'rajna ti Masjidil Aqsa ka Sidratul Muntaha Rabb mustawan menembus 7 lapis langit. Dan di 7 lapis langit itu bertemu dengan para nabi. Keun moal dibahas hiji-hiji nabi ada matak nepi ka subuh. Nah, singkat bae. Nah, Mi'rajna kanggo urang mah tingkatkeun amaliyah di bulan Rajab. Lamun kamari Jumadil Akhir, ibu maca Quran karek salamar. Ayeuna salamar keneh berarti ibarat budak sakola teu naik, berarti ngenog. Anu Mi'raj ti kelas 1 naik ke kelas 2, kelas 2 ke kelas 3. Ibu lamun kamari baca Quran dengan juz, ayeuna naik 2 juz berarti tos naon? Mi'raj. Lamun kamari ngisi kotak amal di masjid Jumatan ke 500, ayeuna jadi 5.000 berarti tos Mi'raj. Apa hikmah Isra dan Mi'raj bisa dilihat dalam kehidupan kita sehari-hari. Aya peningkatan henteu amal ibadahna. Nah, terus Bu. Mana kisah tentang Isra Mi'raj? Dina surah naon ayat sabaraha? Tadi Quran teh ayat 30 juz, 114 surah, 6.666 ayat. Yuk kita kaji. Isi kelepasan. Da bogoh kontrak na tadi juga. Semua kisah para nabi, hampir semua kisah para nabi tersirat di dalam Al-Qur'an. Nabi Adam alaihissalam dulu ada di dalam surga, tapi ternyata Allah keluarkan dari surga gara-gara makan buah khol. Ada di dalam Al-Quran. Nabi Yunus alaihissalam, anu tadi 40 hari 40 malam, gelapnya lautan, gelapnya perut ikan, kisahnya ada di dalam Al-Quran. Nabi Yusuf alaihissalam adalah nabi nu paling ganteng. Dugi ka ibu-ibu ningali Nabi Yusuf, ngeuretan buah teu karasa, dugi ka ngeuretan naonna? Curugna. Itu pun ada di dalam Al-Quran. Kisah Nabi Ibrahim alaihissalam nyacag berhala nu dibuat ku jadi bapakna Raja Namrud, eta ge aya dina Al-Quran. Nabi Nuh alaihissalam dilanda banjir umatnya, nu salamat nu ngilu karena parahu Nabi Nuh alaihissalam, termasuk anakna si Kan'an pun cilaka, dilaknat ku Allah. Itu kisahnya ada di dalam Al-Quran. Tapi punten, adakah kisah para nabi selain daripada kisah Isra Mi'raj yang tercantum di dalam Al-Quran? Ada di awal surah dan diawali dengan kalimat Subhana. Hanya surah Al-Isra ayat pertama diawali dengan kalimat Subhana, menceritakan tentang kisah Isra Mi'raj. Nah, mulai mikir. Pancek tadi ge ngaos jeung abdi mah kedah zikir sareng teraskeun. Ya soalnya susu can datang. Sok tadi. Jadi dina Al-Quran surah Al-Isra ayat pertama diawali ku kalimat Subhana. Hanya kan Nabi Muhammad menceritakan tentang Isra Mi'raj. Nah, kunaon kalimatna diawali dengan Subhana. Subhana itu kalimat yang sangat sederhana tapi maknanya sangat luas. Mempunyai makna yang sangat luas. Oge Subhana teh zikir ibadah anu ringan diucapkeun anak, ringan modalna nyaeta zikir membaca kalimat nu tadi teh Subhana. Hikmah kang urang komo deui abdi ka dieu ya Allah terlepas ti zikir, alhamdulillah ka dieu mah dan ningali jalana luar biasa.
Menak jalan anu nanyak Allahu Akbar. Menak jalan nu mudun subha jadi titagog ka dieu teh subhanallah mudun. Pas menak datar alhamdulillah aya nu bulak belok salit. La haula wala quwata illa billahil. Jadi jalan ka dieu teh sing jadi asbab zikir ka Allah. Osok tara. Ieu mending jalan anjir jalan anjir pokna teh. Jalan nanyak nu dibaca teh naon? Allahu Akbar. Jalan mudun nu dibaca jalan bulak belok lah. Jalan datar alhamdulillah cukuk sampai anti tajong. Innalillahi lain anjing cukuk ning nah gagogog. Innalillahi wa inna ilaihi. Jadikan asbab zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Setiap kita melihat tanda-tanda kekuasaan Allah, setiap kita melihat ciptaan Allah yang indah, berjalan-jalan di pantai laut Pangandaran jeung Cipatujah, bukan hanya melihat tanda kekuasaan Allah saja, tetapi kita ingat ketika kita melihat tanda kekuasaan Allah, bacalah subhanallah. Melihat langit, di langit ada bidadari yang begitu indah. Melihat naon? Katumiri, naon namanya teh? Pelangi. Pelangi indah. Naon di awal? Subhanallah. Kenapa Isra Mi'raj dalilnya diawali dengan subhanallah? Karena Isra Mi'raj adalah kisah yang sangat luar biasa, spektakuler yang terjadi kepada Nabi Muhammad SAW. Sok teraskan kalimatnya. Subhanalladzi, maha suci alladzi, zat asra yang telah menjalankan. Saha nu ngajalankeun? Allah. Nu ngajalankeun teh Allah, berarti nu aktifna Allah. Nabi Muhammad mah pasif. Nabi Muhammad mah dijalankan ku Allah. Asra bi abdihi, hambanya. Saha? Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Sok urang kaji ayeuna. Kunaon bi abdihi kalimatna henteu bi Muhammad. Padahal sudah jelas nu diisrakeun di Mi'rajkeun teh saha? Nabi mu bisa wae Allah teh kieu ngadalilna. Subhanalladzi asra bi Muhammad. Tapi kunaon bi abdihi? Ibrah kang urang sadaya pelajaran ayat 3. Hiji, bi abdihi memberikan makna dan pelajaran bagi kita. Nabi Muhammad mah tos diangken ku Allah sebagai naonna? Hamba. Nah, bade naros ka ibu-ibu bapak-bapak. Ari urang hamba Allah sanes. Waler atuh. Da murah ieu. Hamba Allah sanes. Ibu hamba Allah. Hamba Allah. Ibu lamun aya santri nu donasi ka dieu, ibu sok masiannya duka 2.000, duka 5.000 di amplopan. Cek santri teh, namina naon ibu? Asrat teh hamba Allah. Nya hamba Allah 2.000. Alhamdulillah. Jadi Nabi Muhammad mah tos diangkan ku Allah sebagai naonna? Hambana ari urang. Urang ge ngangkeun diri sebagai hamba Allah, tapi punten. Apakah kita diangkan ku Allah sebagai hamba? Belum tentu. Sok urang buktoskeun. Bapak punten nya. Pas maghrib sakedap deui ka waktu maghrib, bapak teh nuju nyesep setengah batang dia tah jarum super. Kopi kapal api namanya setengah gelas panas. Ngong adzan di Masjid Miftahul Ulum naon? Ya Nurul Ulum. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Adzan maghrib di Masjid Ulum di dia. Cingkin tenah bapak nuju nyesep jeung ngarokok, jeung ngopi, salat heula atawa nyiepkeun heula rokok? Hah? Nyiepkeun heula rokok salat heula? Berarti lamun nyiepkeun rokok ya teh hamba Allah, hamba rokok. La ilaha. Cenah ustad aya kacida pilage setengah batang deui. Betul, cuma setengah batang lagi. Apakah ada yang tahu usianya selesai rokok? Can naon? Can salat. Cenah kagok karek sabatang deui. Pas nyeepkeun pisan sasedot deui. Tamat riwayat.
Ya Allah. Bu, caroge ibu uih ti kotanya nak artos 100 juta eta teh isuk-isuk nepi ka lohor ngitung naon. Artos teu tamat-tamat, aya 3 gepok deui ngong adan, hayya 'alas shalah, mereskeun heula duit atawa salat heula. Hamba Allah, hamba duit. Heeh, geuning saruana. Ibu osok tahajud. Tabu sabaraha? Tabah 3. Alhamdulillah. Sabaraha rakaat? 4. Tiba heula teh anger. Berarti can mi'rajnya. Kudu nama 11. Tahajud 8, witir 3 lumayan. Alhamdulillah. Bu, ibu-ibu teh sok tahajud biasa. Mung ieu mah kaleresan caroga ibu di luar kota. Pas malam Jumat Kliwon mati lampu. Hujan ngarincik sanyo parem. Aya ge cai-cai hujan. Pas kaleresan tatangi aya nu maot tos ngalahirkeun. Ngalilir jam 2, jam 3. Cing kira-kira tahajud moal. Kunaon? Sieun kunaon? Ku jurig. Ieu teh hamba Allah, hamba jurig. Ya Allah. Coba nu kadua ayeuna contohna sami kondisina malam Jumat Kliwon caroge teh aya di bumi nyalira mati lampu caina saat ngalilir jam 12 peting, jam 1 peting, tatangi maot tos ngelahirkeun teu kuat hayang BAB, gugah moal. Ari kana tahajud hese, ari BAB maksakeun. Jadi teh hamba Allah, hamba BAB. La ilaha sakali deui. Nabi Muhammad tos diangken ku Allah sebagai naona? Hamba. Tapi diangken hambana ku Allah teh tidak semudah membalikan telapak tangan, Bu. Nabi Muhammad diangken ku Allah sebagai hambana teh melalui proses ujian. Nu kadua diuji heula Nabi Muhammad teh hiji maot istri nasaha Siti Khadijah, maot deui pamana saha Abu Thalib, termasuk makin jadi-jadian orang kafir ingin ngabunuh Nabi Muhammad setelah maut nasaha Abu Thalib, sampai Nabi Muhammad uju dakwah di Taif dilempari batu kerikil sampai kena ke jidatnya bercucuran darah. Itulah perjuangannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diangkat we Isra Mi'raj tos diuji heula eta teh. Nu katilu hikmahna ti Nabi abdihi punten. Lamun di dieu aya jasad tanpa ruh namina naon? Bangke, jenazah. Lamun jam 1 peting kakalayangan aya ruh tanpa jasad naon namina? Jurig. Pertanyaannya, punten, waler Isra Mi'raj Nabi teh Nabi Muhammad ka langit teh jasadna apa ruhna? Jasadna. Berarti lamun harita jasadna jenazah. Lamun ruhna pocong. Bi abdihi, kalimat abdihi teh hamba-hamba itu terdiri dari jasad dan ruh. Berarti Nabi Muhammad Isra Mi'raj teh jasad sareng naonna? Kartos teh. Cenah ustaz teh percaya tereh-tereh teuing sekejap kilat, kalbar kilami seperti kilat nu ngajorelat. Teu percaya betul. Kalau pakai logika, pakai akal, moal percanten karena logika akal kita kapasitasnya terbatas, memorinya untuk memahami peristiwa Isra Mi'raj. Hanya orang yang beriman yang akan menerima peristiwa Isra Mi'raj. Kartos. Ai rukun agama sabariji? Rukun agama. 3 hiji iman, 2 Islam, 3 ihsan. Sampurna agama jalma lamun mampu ngalaksanakeun nu 3. Rukun iman sabariji aca? Genep. Rukun Islam 5, ihsan hiji. Jadi jumlah 2 ba? Aya paripaos cek sepuh. Sia mah cilaka 12. Cilaka 12 teh jalma nu teu ngalaksanakeun rukun iman, rukun Islam, ihsan. Cilaka 2. Ari ece sok nyebutkeun cilaka 12 cek saha tuh? Tak intina mah nu cilaka 12 teh nu teu ngamalkeun rukun agama. Bi abdihi, sok urang geredegeun tos jam 12. Subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Terjadi di malam hari yaitu di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa tos terang sadaya. Tapi naon intina? Kenapa Nabi Muhammad diisrokeun jeung dimirajkeun? Intina linuriyahu min ayatina.
Diisrokeun jeung dimirajkeun Nabi Muhammad teh untuk memperlihatkan tanda-tanda kekuasaan Allah. Ketika Isra Mi'raj, Nabi Muhammad ningali ka kiri, aya jalmi anu keur ngaguntingan letahna nyalira. Letahna teh manyangan. Eta jalmi nyanak gunting tina neraka, diguntingan. Beres, manyangan deui nyanak deui gunting tina neraka, guntingan deui. Rasulullah bertanya, "Ya Jibril, siapakah itu? Kenapa lidahnya diguntingan?" Itu adalah umatmu yang ketika di dunia tidak bisa menjaga lisannya. Padahal ingat, salamatul insan fi hifdzil lisan. Selamatna jalma teh ku mampu ngajaga naonna. Teu saeutik jelema nyeri hate ku gara-gara naon. 7 turunan aing moal ngahampura ka si eta nyeri hate, sakitnya tuh di sini. Tuh apaleun laguna si Ece. Sakitnya tuh di sini. Terus aduh. Ada gitu. Nah, hati-hati. Numawi sing tiasa ngajaga lisan. Ieu mah ngahaja ngorek-ngorek kesalahan batur. Menyebar luaskan aib orang lain. Sa RW apaleun kagorengan si eta ku si eta. Ka warung meuli kerupuk ngan 2 bungkus dilalilating meuli 2 jam. Naon gawena? Ngagosip. Aya nu kitu aya. Salakina nungguan kerupuk kalah geus cangkeul. Nyampak teh pamajikanna keur ngarumpi di mana? Di warung mata eta lamun aya warung paranti ngarumpi judulan warung gosip. Hati-hati tah lesana cilaka. Allah. Kotor lisana, kotor hatena jalma nu gaduh penyakit hasud. Ta eta teh bakal moal tiasa ngajaga lisan. Naon ari hasud? SMS. Senang melihat orang lain susah, susah melihat orang lain senang. Eta hasud. Teu kaok batur meuli parabola, ibu meuli paramek. Batur meuli naon termos ngagolak hatena. Batur meuli kulkas beku. Eta penyakitna 3, stres, stroke, stop. Lir ibarat Bi Acih jeung Binunung. Aya Bi Acih aya. Binunung aya. Binining, Bi Juju, Bi Jeje, Bi Tati. Maesaro aya. Moesira. Aya Maesar. Maemunah aya. Moe maneh. Segala punten nya ieu Bi Icih misalkan Bi Icih. Eta Bi Acih aya getol kada pangaosan. Di dia pangaosan dinten naon, Bu? Jumat Tabu sabaraha? Sok aya pengumuman aya. Tapi Acih ge sami getol pangpayuna ka masjid teh nya ngagorowok dina sapiker. Ibu perhatosan sonten ieu pangaosan. Hayu urang dongkapan sabab ieu kawajiban. Eta Bi Acih na sapiker poe Jumaah sore. Ari Binunung muka janela gigireun masjid. Eta oge aing nyaho. Poe ieu pangajian, tapi aing moal datang mun sia nu mamatahan. Eta mah keheulun ka saha? Aya nu kitu, aya di dieu aya. Anu belah mana diuk anu belah mana? Keheul kanu ngajakan ya Allah. Eta Bi Acih getol-getol nama pangajian ngan hanya kal panas baran. Jalmi teu boga tapi panasan. Cicing hareupeun meja ustad dibari maca deba, maca sholawat, maca marhaba, maca ya Nabi salam alaika. Jol teh Bu Haji Nunung. Bu Haji Nunung mah beunghar ngan sombong. Gek teh gigireun saha? Gigireun Bu Acih, pantos nanyak teh hati dieu nya ti hanap ka dieu. Bari mukakeun kerudung, hareudang. Hareudang mukakeun tiung jeung mukakeun kancing. Lain hareudang ting hayang nemongkeun naon. Heeh, tah eta teh Binunung ngaranna. Pas katingali ke Bi Acih, Bu Haji Nunung aya sae eta kongkorong sabaraha gram. Alhamdulillah Bi Acih 10 on. Paingan lumpangna bongkok. Ti putra nu kahiji janten dokter gajina ge 10 juta. Pas kadua teh hareudang teuing. Nyinglidkeun naon? Nyinglidkeun baju hayang katembong naon? Gelang nepi kana siku. Katingalieun ku saha? Ku Bi Acih, cek Bi Acih teh Bu Haji Nunung aya sae eta gelang nepi kana siku sabaraha gram. Alhamdulillah 8 on lumpangna brek eta. Ti putra nu kadua janten polisi gajina 5 juta. Eta Bi Acih memeh kana pangajian teh tensina 140, ningali kongkorong 160. Ningali gelang jadi 108. Pas katilu, duh sireum.
Sirem-sirem bari mukakeun erok hayang nemongkeun naon. Gengge eta bi aci makin tensina teh naik 200. Aya di nu kitu aya. Itu aya nu ngaku. Eta bi aci uih pangajian riweuh ngobrolkeun saha? Jol teh Bu Juju jeung Mae Sarok. Aya naon bi aci mani riweuh ngaji teh, mani ngesang jeung panet-panet kitu. Keun ulah pasea. Eta ningali binunung cenah balaga ngaji teh nemong naon? Mas, ari ceuk Bu Juju teh lah ulah gur aing ge nyaho eta teh meunang nganyuk. Nepi ka apal meunang naonna? Tah eta teh ngorek-ngorek kesalahan. Hati-hati lisanna dikertia gede. Termasuk pemuda ya, aya pemuda aya. Ada bisi bake motor NMAX nu anyar kene bungkus jokna teu dibuka-buka, plat nomor teu dipasang. Hayu we ku kulintingan di dieu teh. Meh nyahoon batur eta motor anyar padahal mah meunang naon? Heuh da beda nu motor meunang anyuk mah dikelaksonan ge di sadana beda. Kredit eta motor meunang naon? Pas digas teh setoran. Eta motor meunang yang naon panas baran mah lamun motor meunang anyuk. Hati-hati cilaka ta jaga di poe kiamah diguntingan letahna tina neraka. Naudzubillahi min. Ketika Nabi Muhammad melihat tekanan, melihat sekelompok orang yang sedang anu nuju ngarit pare, tapi hebatna eta pare tunggulna jadi deui. Ya malaikat Jibril, ya Jibril siapakah itu? Itu adalah umatmu yang rajin sodakoh. Sodakoh teh bakal nyuburkeun harta. Moal aya nu sodakoh jadi miskin, tapi loba nu korek jadi naon? Korun ditelan bumi gara-gara naon? Korek. Tanda-tanda kekuasaan Allah diperlihatkan linuriyahu min ayatina. Seueur kisahnakeun ku Kang Ajengan ke dilu sampurnakeun upami pangaosan. Mungkin tina nu terakhir hadiah tina Isra Mi'raj Nabi Muhammad mendapatkan perintah naon? Salat. Sabaraha waktos? 5 waktos. Perintah salat teh seueur Bu, puasa. Tapi kenapa ketika turun perintah puasa Nabi Muhammad teu diangkat ka langit? Cukup turun ayat ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus. Perintah ibadah haji turun ayat, perintah zakat, perintah ibadah yang lainnya hanya turun ayat tanpa diangkat Nabi Muhammad. Tapi kenapa ketika perintah salat Nabi Muhammad diangkat, diisrakan serta dimi'rajkan? Artinya salat adalah amal yang paling utama. Awwalu ma yuhassabu bihi abdu yaumil qiyamah as-shalah fa in saluhat saluhat sairu amalihi wa in fasadat sairu amalihi. Pangpayuna dihisab jaga di yaumil qiyamah adalah urusan salat. Baik dan buruk tolak ukur amal ibadah urang gumantung naon? Salat. Hajina, zakatna, puasana lulus lamun salatna lulus. Hajina, zakatna, puasana hancur lamun salatna hancur. Bagaikan bangunan kokoh berdiri karena ada pondasi. Lamun ieu bangunan teu aya pondasi, ieu bangunan bakal naon? Hancur. Tinggal ka dieu. Tinggal ka dieu Bu. Punten. Ieu naon namina? Sedotan. Ieu teh sedotan teh gambaran Islam anu aya dina hate urang. Islam rukun Islam 5, hiji naon? Syahadat 2, salat 3, zakat 4, 5. Lamun urang can ibadah haji kabujeng maot di aku Islam. Aya kena Islam ieu sedotan teh aya kena hate urang? Aya. Ibu tos ibadah haji teu acan. Hoyong ibadah haji, tos daftar moal nepi. Nu kadua urang kabujeng maot teu puasa. Masih Islam? Teu zakat, Islam kene? Tapi punten, tingali ka dieu. Kintenna naon nu bakal terjadi kana sedotan ieu? Kintenna naon nu bakal terjadi kana hati urang, kana agama urang, kana akidah urang lamun wani ninggalkeun salat? Coplok agamana, ngaku diri umat Islam lamun wani ninggalkeun naon? Walaupun KTP-nya Islam, ngaku Islam, tapi teu salat di hadapan Allah, apa bedanya dengan non-muslim? Kalau kita ingin membedakan non-muslim dengan muslim, tinggal sok salat tara. Matak punten lamun agamana KTP-na Islam, tapi tara salat, jaga di poe kiamah, pabalata KTP ungkul dina surga. Dan nu Islamna naon? Kamana jelemana? Nauzubillahi min dzalik. Punten terakhir bari naros. Ibu gaduh sametan?
1 juta aya, 5 juta aya, 10 juta hayang lunas bayar. Ibu aya nu sumping ka bumi ibu nyanak artos 100 juta. Cek eta jalmi teu kedah guyur. Ieu artos 100 juta dina koper jadi milik bapak ibu sadayana. 100 juta jadi milik bapak ibu sadayana teu kedah guyur repeh we. Mangga ieu artos jadi milik bapak ibu sadayana, ibu teu kedah pindah akidah. KTP masih Islam, bade pangaosan mangga, bade rajaban, bade maca Quran, bade sodako, bade haji, bade puasa, mangga ieu artos 100 juta jadi milik bapak ibu sadayana. Syarat namung hiji, salat subuh nu engke kantunkeun sakali. Subuh nu engke kantunkeun sakali, ieu artos 100 juta jadi milik bapak ibu. Bade ditampi moal. Ning rehe. Halo, ditampi moal. Yakin? 100 juta bu, ngaramet malila. Subuh nungke sakali kantunkeun dibayar 100. Siap? Moal ditampi moal? La ilaha. Inilah akidah. Moal ada eueuh nu merena. Tapi punten, betul teu aya nu masieun artos 100 juta. Tapi kita lihat, ngabelaan bati 1000 2000 wani ninggal kenaon. Ngaku diri hamba Allah eleh keneh ku gegang pacul. La ilaha. Ngaku hamba Allah eleh keneh ku arit. Ngaku hamba Allah eleh keneh ku doma disada. Ngaku hamba Allah eleh keneh ku TV. Ngaku hamba Allah eleh keneh ku kopi. Ngaku hamba Allah eleh keneh ku HP. La ilaha. Rada rumaos aya nama. Punten ka dieu. Terakhir ya, aduh penasaran ya. Bisi teh ka dieu deui nya. Ieu Mang Juned, ieu Mang Udin, jualan cilok jeung cimol payeuneun madrasah Nurul Ulum. Mang Udin mah setiap ngong adzan di masjid, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Padahal barudak keur ngantri rek meuli cilok, eureun di pareuman komporna, eureun dagangna, barudak keur ngantri rek meuli teu jadi meulina. Pindah ka Mang saha? Juned. Udin mah langsung ka mana? Ka cai sia wudu heula. Kacai wudulah sholat. Beres sholat barudak geus bubar. Beres sholat teh bubar barudak teh. Mang Juned mah esa nya. Udin mah sholat, Juned mah ngaladangan. Beres sholat, Udin, Juned mah ngitung naon? Saha nu untung cek duniawi? Juned. Da Juned mah teu sholat ngitung duit. Tapi punten. 5 tahun, 10 tahun yang akan datang, 15 tahun yang akan datang, apa yang terjadi? Udin, walaupun setiap jualannya tidak pernah habis, karena kaselang ku sholat heula. Bahkan ayah sesa cilokna dibagikan kata tangana ka budak. Setiap menang bati dicengcelengankeun. 10 tahun yang akan datang, rumah tangga na bahagia, hasil cengcelengan na bisa umroh, dagangna tetap istiqomah berjalan, budakna saroleh, rumah tangga bahagia, bisa kebangun imah, barokah. So, tapi saha? Juned mah datara sholat, walaupun tiap jualanana seet, hitungan bati, tapi luar biasa Allah tegur Juned. Tara sholat, batur sibuk ke masjid, ia mah sibuk di sawah, di kebun, di kantor, sibuk dagang. Apa yang terjadi? 10 tahun yang akan datang, Udin mah umrohna ke Mekah, ia mah umrohna bulak balik ke rumah sakit, kudu cuci darah. Saminggu sakali teu kurang 3 juta. Maka bati tina cimol, anu tadi dikumpul-kumpul teh, seep dipake bulak balik ke mana? La ilaha. Iya teguran ti Allah. Pertanyaannya, cing kira-kira lamun ditawisan artos 100 juta, Mang Udin jeung Mang Juned bakal nampi nu mana? Juned. Tong boroning 100 juta, 1000 2000 bati cilok oge belaan ninggalkeun so. La ilaha. Oh, inti nama eta. Nitip salat di dieu teh mana naon? Masjid Jami' Nurul Ulum. Mana teh mana teh? Mewujudkan, meningkatkan keimanan dan ketakwaan Allah dengan sholat berjamaah awal waktu.
Tuh, pertarosan terakhir deui di dieu sabaraha jajar salat maghrib. 3 jajar. Isya 2 jajar. Subuh 2an ngajajar. Tuh, diajak teh pangaosan, alasan nyeri sampean, tecara kana dangdutan, jauh ge kukurusukan, masjid musola coreng cang, tiluan ge ejeng tihang, matak tihang nalobaan meh loba jamaah. Ari kerjag-jag tara ka masjid, ari geus maot hayang disolatan di masjid. Cek sajadah teh ka mana wae ari siamang kerjag-jag tara ka masjid ari geus maot hayang disolatan di masjid. Kerjag-jag tara nanya ka ajengan geus maot hayang diibakan, ku ajengan dibungkusan, ku ajengan disolatan, ku ajengan digotong. Kawalat sia. Ajengan ngagotong mayit. Kade ka masjid, ieu mah rajeun ngaliwat ka masjid rek ka sawah. Ngaliwat ka masjid rek nguseup. Cek masjid emang ka dia cai-cai atuh cenah. Maka Bu, salatlah ke masjid ketika Allah memberikan kesempatan kita untuk salat di masjid sebelum kita disolatkan di mana? Salatlah di belakang imam sebelum kita disolatkan di depan imam. Salatlah sebelum disolatkan. Siap? Ramaikan masjid berjamaah, siap? Alhamdulillah. Tos lah sakit tuh cekap ibunya. Hoyong kene. Ari ibunya kacoroge nyaah. Hah? Nyaah kacoroge nyaah. Ai nyaah mah Bu emutan caroge teh lamun janari papana ye geus tere subuh. Capek kene tunuh kene. Hiji eta teu beunang. Anu kadua siapkeun emer. Cai. Pas rek di banyur geus teh kawalat ka salaki rek manyur teu jadi manyurna teh da bisi naon. Kawalat. Nu katilu rumus katilu cara ngagugahkeun caroge, panggil ajengan, panggil sepuh, panggil tatangga, panggil putra, nyanak surah Yasin, ngariung sadayana. Di zikiran di Yasinan. Kira-kira gugah moal. Gugah da disangkana keur sakaratul mau. Ari ibu nyebat ka caroge sok naon, Bu? Bapak bebeb. Caranya ulah era bebeb ai syukur romeheun. Ari bebeb mah naik turun kana naon? Kana motor, kana mobil. Rasul mah nyebat ka istrina teh ya khumairah yang kemerah-merahan. Ari ibu sok disebat naon ku caroge? Oh, sok disebat yang kemerah-merahan tara. Tara dah hidung. Bu, hoyong kenging pahala ibadah, hoyong kenging pahala nyium Hajar Aswad hoyong. Hoyong kenging pahala nyium Hajar Aswad. Hajar Aswad mah di Mekah, jauh ongkosna mahal. Tah cium tarang salaki. Setiap pada berangkat ke sawah, ke kebon, ke kantor, cium tanganna jeung cium naonna. Keningna ngan bedana ari Hajar Aswad mah seungit, ari tarang salaki euceum mah matak di Kasablankaan heula. Bu leres ya mah leres Bu, ibunya kasalaki hoyong kenging pahala dosa urang diampuni 70 dosa diampuni ku Allah sakali nyium. Bapana naon mah ka dieu cek ajengan tadi ngaos hoyong diampuni dosa 70 dosa nyium sakali. Sakali teh sabaraha pahalana? Sabaraha? 3 kali? Matak sing loba ngecrokan tarang salaki. Gunyeng tarangna. Nepi ka banjir eta tacidu dina tarang salaki. Meh dihapunten dosa tos cekap sakit. Mudah-mudahan manfaat. Alhamdulillah sakit nu tiasa didugikeun mudah-mudahan manfaat kanggo sadayana anu saena tina agami nu lepat tina kaalfaan kabodohan sim abdi nitip di dieu sing kiat akidah karena umat Islam ayeuna teh sedang digoyah akidah. Nah, mudah-mudahan akidah urang sadayana kacanak dugi ka maot, urang sadayana maot nyana kalimat la ilaha
illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Amin ya Allah ya Rabbal. Kakirangan selang kelangkungan hapunten nu kasuhun mung sakitu katiasa. Terakhir doakeun ti sadayana insyaallah mingon enjing tayang di TV One di Damai Indonesiaku jam 12 di TV One. Eta ge lamun dionang. Atur nuhun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.